Pemirsa punten, warta nu nembe teh mangrupi warta ngeunaan pamahing mudik lebaran nyaeta ti kaping genep tepi ka 17 Mei anu ditandaskeun ku Gubernur Jawa Barat sareng Kapolda Jawa Barat. Urang teraskeun kana warta salajengna nyaeta warta ti rengrengan Satuan Polisi Lalu Lintas Polresta Bandung anu nyerang sosialisasi pamahing mudik turta tuhu kana protokol kesehatan saturta ngabagikeun mang ratus-ratus paket tajil buka puasa ka warga nu ngalalar di Jalan Banjaran Soreang Kabupaten Bandung. Lian ti kitu petugas oge ngabagikeun masker gratis. Satuan Lalu Lintas Polresta Bandung boga cara anu beda lebah ngokolakeun sosialisasi pamahing mudik sarta tuhu kana protokol kasehatan keur masyarakat. Bari ngamangpaatkeun momen buka puasa dina poe munggaran, Satlantas Polresta Bandung ngabagikeun mang ratus-ratus paket kaolahan takjil turta sosialisasi pamahing mudik sarta tuhu kana protokol kasehatan di Jalan Raya Soreang Banjaran Kabupaten Bandung poe Salasa pasesore 13 April 2021. Lianti ngabagi-bagikeun mang ratus-ratus paket kaolahan takjil, petugas kepolisian ti Satlantas Polresta Bandung ge ngabagikeun masker bari nyosialisasikeun ketak tuhu kana protokol kasehatan. Meh 200 paket kaolahan takjil dibagikeun ku anggota Satlantas Polresta Bandung dina waktu anu samporet dumeh warga bangun antusias naker nampai eta paket kaolahan takjil. Kasat Lantas Polresta Bandung Kompol Erik Bangun Prakasa ngejeskin, eta kegiatan teh minangka ketak nyiar kaberkahan Ramadan sarta ngageing masyarakat sangkan nalika lebaran tetep narumpi di imahna sewang-sewangan tan kudu mudik ka kampung pamidangan. Siapa ini di hari pertama ini, Komandan? Jadi hari pertama kita berbagi dengan masyarakat untuk memberikan buka puasa kepada masyarakat berupa nasi bungkus dan air mineral. Tujuannya adalah kita ingin melaksanakan sosialisasi tertib berlalu lintas dengan cara membagikan takjil atau buka puasa kepada masyarakat ini. Harapannya masyarakat paham situasi saat ini sedang pandemi COVID. Dan diharapkan pada pelaksanaan lebaran tadi tidak dilaksanakan mudik. Di Sage dengan eta, sababara waktu katompernakeun pamarentah resmi mahing prak-prakan mudik, gersakumna masyarakat tim mimiti TNI, Polri, ASN, tapi ka masyarakat umum. Rezitia Prasaja, Bandung TV.